Bener agama Islam maneh. Ya heueuh. Sing ai salat sok di mana maneh? Lamun maneh bener agama Islam, maneh salat sok di mana? Di gereja. Tapi heueuh bener Masjid belegug. Nya aing ge nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heueuh geuning, maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunnan katulah. Agama lain katulah Katolik meureun teh. Maneh agama naon? Islam. Cing lamun bener si lain agama Islam diuji ku dewek. Sok.